Yo sia kadang mikir kieu teu. Sebenarnya sampai meh urang lahir ka dunia, urang kuduna jadi domba lain jadi jelema. Astagfirullah. Tunggu pembahasan nu lain deui sia. Heeh, aing kitu mun keur ngahulang tarik sok sakapeung mah aing jadi ucing meh tenang pikiran. Atuh yang tenang pikiran modar eta. Banget si aing can kawin. Anjing kawin. Bisa nya sih ngajin anak. Bisa tuh jago aing mah kieu ge dalam hal tumpak menumpak mah anjing. Ditemak peuting isukan langsung gacor. Heuh tuh kitu ulah eleh ku ucing. Tapi jadi ucing ngulang ngeunaheun nya aing. Lain maksudnya ngeunaheun bisa teterusan jeung awewe jeung jelema ngarti meureun sia ge. Wah, dua tiga titit runcing. Siapa Sasahan barusan yang san mau jadi sabita si ucing? eta mang tah si Agung. Bisanya mang? Si anjing. Bisa dong. Ah, sok atuh. Heuh hayang aing ge. Pareureumeunkeun, pareureumeunkeun. Bim salah bim dar. Gung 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 gung. Hah? Buka panon sia sirit. Naon? Anjing yang serikeun sia oge tingali ke head kitu. Heueuh bener anjing. Yah, yah. Hayu. Kumaha sih Agung? Awa, pergerakan sia teh sugan manyangan teu. Piraku sih teh beuki kanu kitu. Henteu aing masih awe meureun.